Ngomong 10, 16 bakal kira. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Faqala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa likulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru ismallahi 'ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Al-ayat. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, u'titul kautsar fa idza huwa nahrun yajri. Al-hadis. Alhamdulillah, ku qudrah iradah ti Allah Subhanahu wa taala, urang tiasa ngariung di Masjid Al-Amanah Rancamanya. Anu mudah-mudahan janten lahan amal soleh kanggo urang sadayana. Meratoskeun kana waktos sasi Syawal sakedap deui baris rense. Kumaha tos taramat nyawalan? Kada bilih nyawalan dina sasi Hafid, nyawalan dina sasi Zulqa'dah. Pan saum Syawal teh aya harian Daud anu saur Nabi, afdhalus siyam saumu Daud. Saum paling utami teh saum Daud alaihissalam. Saum sadinten buka sadinten. Teu sangem cenah saum Daud mah atuh saum mingguan, Senin Kemis. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yataharra saumu yaumal isnain wa yaumal khamis. Saur Aisyah, Rasulullah rajin pisan saum Senin dan Kemis, itu mingguan. Harian teu sangem Daud. Mingguan Senin Kemis kalangkung wae. Atuh sasihan nu disebat ayyamul bid, 3 hari tengah bulan setiap bulan Islam. Saur Nabi, sing saha anu rajin ayyamul bid setiap bulan selain Ramadan, maka dia bagikan saum 1 tahun. Bade harian, bade mingguan, bade bulanan. Kalau abi mah cenah tahunan we, tah satahun sakali. Aya saum Syawal 3 dinten, aya saum Arafah engke kaping 8 Zulhijjah, kaping 8 Rayadu. Aya Tasuma Asyura 8 10 Muharram, itu saum sunat tahunan. Jangan sampai harian teu, mingguan lapun, bulanan komo, eta nu tahunan be cita-cita masuk surga. Nah, mengpeung aya keneh waktos kirang langkungnya cigana samingguan deui gitu, nyawalan waktosna. Sprint, lari cepat, mudah-mudahan husnul khotimah. Abi mah cenah sakedik deui nyawalan teh
Saudara genep nyawalana genep deui aya saum-sawas biji genep. Mudah-mudahan amal ibadah urang ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Taqabbalallahu minna wa minkum. Allah nabi saum ibadah tarawih, zakat fitrah, oge sadarupa amal saleh nu dilaksanakeun dina Ramadan kamari. Bapak Ibu, periode persiapan mayunan kurban kumargi Idul Kurban, Idul Akbar. Idul Kurban, Idul Adha disebutkan Id yang terbesar dari dua Id yang ada dalam Islam. Jantan upami dibandingkan besar mana, agung mana Idul Adha dan Idul Fitri, Idul Adha disebutkan Idul Akbar. Naha agung kumargi orang Cipanasnya agung, Cikarang agung. Nah aku kumargi rangkaian ibadah dalam Idul Adha itu sangat padat. Di antawisna Allah Subhanahu wa taala ngadawuh dina surat Al-Hajj ayat 34-35. Wa likulli ummatin jeung pikeun unggal umat ja'alna abdi kami Allah ngajadikeun mansakan tata cara syariat ibadah kurban. Setiap umat punya cara yang disyariatkan oleh Allah untuk berkurban. Contoh, Nabi Adam kumaha kurbanna? Putra-putra Nabi Adam berkurban ku hasil usahana sewa-sewa. Pami telepat ke Paliron Kobil dengan usaha peternakannya. Habil kurban teh dengan usaha pertaniannya, ada orang Pangalengan. Ketika itu caranya seperti apa? Kurbannya disimpan di gua. Sing saha anu kurbannya ical ketika cahaya muncul, ada yang mengatakan juga ketika halilintar muncul, kurbannya diterima. Ari Kobil mah milarian domba teh anu pang badanna, pang saena, pang sehatna, eta domba teh milarian. Benten sareng Habil, ari Habil mah milarian sayuran teh anu lamun kentang buru, lamun engkong seleus engkong, lamun pecai wah. Akhirnya yang diterima itu kurban siapa? Kobil, karena ikhlas memberikan yang terbaik. Contoh kedua, kurban keluarga Nabi Ibrahim. Dipiwarang naon bu Nabi Ibrahim? Ya bunayya anni ara fil manam anni adbahuka fangdur mada taro. Anaking ama tadi penting ngimpi mana diuncit ku ama. Nah Pak Bu kintan-kintan ieu mah pami bapak ibu ngimpi alus can ngimpi mencit murang kali kan dosa Pak Haji kan dosa. Diuningakeun ka murang kali, kieu kumaha murang kali urang. Maapa satelah can maapa mencit abdi, abdi mencit manusia. Tapi dengan usia muda belia, seorang Ismail kecil menjawab, mangga laksanakeun amat. If'al ma tu'mar satajiduni insyaallahu minas shabirin. Laksanakeun amat eta parentah ti Allah teh, mudah-mudahan anjeun baris
menakan abdi di antara jalma-jalma nu salaran. Luar biasa jika kumaha eta ngadidikna Nabi Ibrahim kan Nabi Ismail, bahkan belum menjadi Nabi Ismail, masih Ismail kecil. Apa diantaranya? Orang tua selalu jujur kepada anak. Betul tidak Pak? Ketika seorang tua, ayah, ibu, ayo, wih, kayak mesin sepeda, bohong, hari tahun, bohong, wae dosa cek Pak Ustad oke. Nah, atau ibunya, ngiring, kayak jajan ke Alfa, bohong, saya nanti bohong, ibu mah gedebul. Nah, Nabi Ibrahim tidak pernah berbohong kepada anaknya. Cek Nabi Ibrahim teh, dan pencitnya sahur Allah mangga. Nah, juga mangga karena Nabi Ibrahim dipercaya oleh anaknya. Kurang mah bapak juga geul kawinnya. Gitu. Jadi kejujuran orang tua itu modal utama dalam pendidikan. Ayeuna diteraskeun ka Nabi Muhammad kita sebagai umatnya kurban. Punten Bapak Ibu. Pada akhirnya kita melihat ada semangat yang sama. Putra-putra Nabi Adam, naon disuhunkeun yang terbaik dari mereka. Nabi Ibrahim, naon disuhunkeun ku Allah, numpang dipikannya anak. Maka begitu pula umat Nabi Muhammad. Jadi punten nyiapkeun kurban teh lain saleuwihna tina harta, tapi naon nu pika cinta siap teh dikurbankeun gitu. Ieu mah lamun urang usaha kulantaran ceuk Covid jeung corona kadah kacewet Bu, modal usaha teh kanggo kurban siap teh. Halo. Tak eta urang mah can dipenta budak acan. Teu teh disuhunkeun sok cenah sa kakak hiji budak urang peuncitan hiji-hiji. Wah, Bu. Rungka ada umat Islam. Jadi semangat berkurban adalah semangat memberikan yang terbaik. Semangat memberikan sesuatu yang kita juga sangat menginginkan. Tina kurban Nabi Adam dan kurban Nabi Ibrahim. Lamun bahasa pun guru mah ulah sok miheulaan takdir. Boro-boro kurban. Tah teh miheulaan takdir can diacan. Mata anu teu niat kitu mah pas gaduh artos kurban henteu ka mana? Pangandaran. Da teu niat kurban mending pangandaran. Gitu. Nah, ketika niat kurban buleud kekempal ti ayeuna pariogi urang nyiapkeun sagala rupitna, ya Allah abdi bade kurban bismillah. Nalika cunuk waktu ninggal mangsa teu cumpon kumaha? Aya cara kadua, maparinan syafaat ka kurbani anu sejen. Kumargi sawar Nabi saha anu nyapaatan kahadean maka pikeun anjeunna pahala sapertos anu didamelna. Diumumkeun saha nu bade kurban tapi akosna teu acan cumpon. Adi kirang sabaraha nya cenah salur panitia Masjid Al-Amanah Rajawana teh kurban teh saurangna 3,5 juta, demikian bisa berapa? 3 juta, tah diambil 500. Kayaknya kulantaran ngagunukeun kalau satu saham nyali lama, tecumpon wae nyapaatan. Kayaknya pahala kurban insya Allah kayaknya kulantaran nulungan dulur nyumponan pamaksudan anjeunna. Mung anu benten moal di absen ku panitia gitu.
Kurban bade cokor, bade luntut tadi absen gitu unggul ngan pasti dina absen malaikat mah dicatat ku tinta emas. Nah, paniatan anu buleut dilarapkeun dina usaha. Kurban teu mampu, nyapaatan teu mampu, naon atuh Bu? Panitia sabaraha urang? 30 Bu, siap. Ti ayeuna ku abdi bewarakeun nasi padang ti abdi 30 porsi. Luar biasa. Teu mampu jadi konsumsi ya. Kurban teu mampu, nyapaatan teu mampu, konsumsi teu mampu. Kumaha tuh? Mengajukan diri. Panitia leuwih keneh jalmi. Ieu sambil ridho, ngumah kadut. Aduh, sinapunten Bapak Ibu. Tos pinuh teu masuk. Kurban teu, nyapaatan henteu, konsumsi henteu, jeung panitia henteu. Naon atuh Bu? Jadilah penerima daging yang baik. Eta daging karek datang ada asal dicarekan panitia. Coyah kieu karek datang. Tinggal itu sama terus garing. Mana panitia teh capek. Tuluy ninggalkeun anak jeung pamajikan dicarekan. Nah, maka jadilah penerima kurban yang baik. Sarajan urang teh keukeuh tapi kudu sabar. Hatur nuhun panitia. Tangtos capek bade kalebeteuran ngopi heula. Tah kitu genahkeun. Ieu cenah dua ganti. Tuh kan. Seueur teh ieu mah cenah 20-an. Nah, tamihan cenah hiji. Jadi jangan putus harapan untuk menjadi bagian kebaikan dalam Idul Kurban. Entong emat ti ayeuna keneh geus ngahukuman diri abi mah apa atuh da bubuk ranginan nyawa jadi bubuk ranginan. Jangan, tapi harus punya niat yang besar, cita-cita yang tinggi. Ketika Urwatul Wusko melihat sudah waktunya masjid tampil. Kenapa? Karena ada beberapa hal yang harus dibenahi di lingkungan. Bab kulit tebal wae. Kemudian musyawarah kurbani kurang greget. Ketika sepuh curhat, hayu abdi ditukar. Cebur teh ibu nyawa omongkeun. Tapi pada akhirnya saling memaafkan. Kenapa? Karena niat kita bukan untuk show off gitu. Saya katingali ku batur, tapi hayang bener. Maka pada akhirnya hati menyentuh hati. Kenah gaduh target Bapak Ibu. Karena sakapeung mah dakwah bil kuah lebih efektif dibandingkan dakwah bil kudwah. Ini bil kuah, pakai soto. Bu, dakwah ngajak kabatur, nganggo daging, nganggo beas, nganggo soto. Sakapeung mah lebih efektif dibandingkan dakwah dengan lisan dan lain sebagainya. Maka Allah walikulli ummatin ja'alna mansakan. Kamanawan liyadhkuru ismallah ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Sangkan anjeun zikir nyebut-nyebut nami Allah tina naon nu dipaparinkeun rezeki ka maranehna tina ingon-ingon. Satu, ayat ini menunjukkan disyariatkan mengucapkan bismillah wallahu akbar ketika menyembelih. Yang kedua, bahwa kurban itu perlambang rasa syukur. Kurban sasasi sakali samiman sakali. Satahun sakali. Ari rezeki jeung nikmati Allah setiap saat. Kurban 3 juta. Eta teh sadarnya kanikmatan ti Allah sakitu lobana unggal waktu dalam di etang oksigen
ngiceupna soca nikmatna rasa tina leta tos we teu ka eta. Nah, mangka ulah sok papaehan bisi paenya. Abi mah da kitu nya ari dina bab akhirat mah gitu. Nyawa paenyahan. Dileungit teh duit teh. Kurban teu gitu. Nah, mangka ini adalah lambang dari syukur kepada Allah. Fa ilahukum ilahu wahid. Mangka pangeran aranjeun Allah mangrupikeun pangeran anu tunggal anu esa. Bapak Ibu, patali mengucapkeun asma Allah nalika mencit. Eta teh wajib, sunat, makruh, mubah. Lamun mencit teu make bismillah haram. Lamun kieu aya ayam tatangga ditewah ku padekae penting cenah deuk aya usaha nabi urang bageakeun urang ngadan rokok aja eta mah gerowok teh ayam tatangga bismillah cacat teh supaya kayak aya omong alhamdulillah ti mah ayam tatangga atuh haram padekae apaan geus bismillah heula jadi halal gitu teh. Berarti hayam tatangga menang maling sanajan make bismillah anggar we. Kumaha lamun kieu mencit hilang teu maca bismillah. Umpamana keur mencit ya si bapak teh yang ngageroan, "Pak, kunci motor di mana?" Etak. Soak benernya tadi depan dada pae candi bismillahan halal haram. Nah itu Bapak Ibu, jadi bismillah itu tidak melantas menghalalkan dan tidak lantas mengharamkan. Anu ngahalalkeun jeung ngaharamkeun mah pamaksudan eta mencit kalau nama. Tapi mengucapkan bismillah wallahu akbar disyariatkan karena dicontohkan oleh Nabi. Henteu ari wajib mah ngan eueuh contona mencit teu make bismillah gitu. Karena tadi ketika sesuatu yang haram tidak menjadi halal kulantaran di bismillah. Seperti sesuatu yang halal jelas tidak lantas menjadi haram karena tidak bismillah dulu. Kayak patarosan. Pan aya ningannya video proses penyembelihan ayam untuk fried chicken. Ku mesin eta mah si ayam dicekek kok ngarantung geuning. Urang bawa ka mana euy cenah jajar berjamaah bersaf salat ya dulu salat. Kan eta mah si beuheungna teh ditoelkeun kana naon? Tungtung peso. Set muncul gitu, set muncul terus ngeliling ayam geus pae terus aya posisi dikecemplungkeun kana cai panas kan terus ditaekeun terus aya mesin anu ngadudutan kana buluna terus maju deui aya mesin mukakeun peujitna sampai ka ditetekan sampai ka asup kana katel digoreng tuluy nganggo crispy-na sampai ka dibungkus semua menggunakan mesin. Di mana bismillahna? Ya, bismillah. Maka bisa jadi bismillahna teh ketika pencet tombol. Bismillahi wallahu akbar. Jalan wis pesonan bisna. Kunyalira. Ayeuna kieu Pak kasus di urang ye, mudah-mudahan teu aya deui nya. Barang sok aya cenah. Bismillah ya, bismillah wallahu akbar. Ngan hayat teh kagarapakan kene malah hudang. Dialungkeun kana jero cai panas halal haram. Haram. Ciga hayam bu deuk pae ngap-ngap di tengah bawang teh ditewak bismillah wallahu akbar, pae ku bismillah wallahu akbar tuluy ku
kurang bicara halal haram halal baru kieu dipencit bismillah Allahu akbar hudang deui hayam teh ngojay bae halal haram halal eta mah gitu. Nah maka secara fikih eta adapun secara ruh bahwa sembelihan itu adalah bentuk rasa syukur kita kepada Allah. Mempengayakan waktu Bapak Ibu nabung kekempal aduh tetiasa tahun ayeuna tahun payu banyak pas beres dulu ada namun telah atasna cana geula atasna kayak deket di Karamaka itu ada nabung deh beres kan namun telah tutulus wae kudu merakatkeun atau minimal saumur hidup sekali tapi ulah gaduh anggapan kurban cukup sekali. Lajeng sama Allah falahu aslimu mangka sabada ngayakinkeun diri yen Allah anu Maha Esa falahu aslimu kulantaran eta kaanjeunna marane sumrah diri wa basyiril mukhbitin jeung gumirakeun al mukhbitin jalma-jalma anu sumrah ka Allah alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum jalma-jalma nalika disebut asma Allah ngalaketei ngagetar manahna maksudna naon narima parentah teh sieun teu kalaksana narima parentah teh sumangat hoyong ngalaksanakeun sakedap deui kurban maka jalma anu wajilat qulubuhum ya Allah mudah-mudahan kami tiasa kurban gitu sanes kan sakadar deui ka anu maca Quran nangis eta mah bisa jadi air mata buaya jeung paaya beres ngaji mah kembali deui ke fitrah jadi bukan hanya sekedar itu tapi bergerak hatinya ketika menerima perintah untuk selalu ingin sempurna dalam melaksanakan perintah tersebut. Hiji tah al-mukhbitin teh cirina teh nu kadua wasabirina ala ma asabahu sabar kana perkara musibah nu tumiba ka maranehna wa muqimis shalah ngadegkeun salat wa mimma razaqnahum yunfikun sarta tina naon anu dizikeun ka maranehna sapalihna diinfakkeun tah al-mukhbitin ieu teh aya dina kurban mulai bergetar hatinya ketika lantunan takbir menggema selama 5 hari berturut-turut kemudian sabar terhadap musibah yang menimpa anu tadi bisa jadi artos nu disiapkeun kanggo kurban teh meunang ngukumpul anu luar biasa atau ngajual perkara anu dibikasep. Ya contoh nama ibu-ibu ayeuna kan resep skincare. Nah, sabar skincare paling mirah kayaknya 100.000. 300. Kulantaran hoyong kurban skincare kanggo glowing digentos ku ieu seger senol supados hinyaing. Wah, sedang kalau gentila ku seger senol anu kaca atau pink. Naon hayang kurban. Nah, beres bulan anu tutung. Demi kurban Allah Akbar. Gitu. Komo Nabi Ibrahim di pentaana gitu. Wal muqimis shalah ngadegkeun salat. Jalma nu ngadegkeun sanes sakadar ngalaksanakeun. Tapi merhatoskeun sunatna, wajibna, hakna, kawajibanana, perkara nu ngaruksakna, nu ngabatalkeunana. Itu orang yang mendirikan salat.
Maka dina salat aya nu ngadirikeun, aya nu ngalaksanakeun hungkul. Aya jalmi beres salat nipu, nu tiasa ngalaksanakeun teh acan ngadegkeun. Aya jalmi salat tapi teu peduli ka tatangga. Anjeunna nu tiasa ngalaksanakeun teu acan tiasa ngadegkeun salat. Wa mimma razaqnahum yunfiqun termasuk ibadah kurban. Jadi sakali deui Bapak Ibu, kurban teh tina perkara nu kurang pika cinta. Sanes sakadar leuwih tina harta. Dan tadi ge Nabi Adam jeung Nabi Ibrahim diuji ku Allah perkara nu paling dipika cinta, nu paling sae. Eta motivasi anu kahiji, mudah-mudahan urang kalebet al-mukhbitin, jalma-jalma anu patuh ka Allah dipikanya ku Allah Subhanahu wa taala. Anu kadua, surat favorit. Tah, nya mun salat ciga teh Ibu asa teu salat mun teu maca surat ieu. Inna a'tainakal kautsar. Tapi ka aya budak pasehat tukang imam. Cek budak lain pasti ina teh. Cek budak menjadi kulhu sih. Ina teh kulhu. Cek ulang ina teh wah pasehat. Bu ari imam teh kan kedah adil. Macan budak we teu dimenangkeun saurang. Inna nya cenah ina teh na. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oh, salah. Nah, maka Bapak Ibu, wayahna bapak-bapak mah harus terus menambah hafalan. Dari baca SDKM, akan nama pemimpin di rumah tangga gitu. Hiji waktu ngaimaman mitoha, ina terus gitu. Taikeun atuh levelna gitu. Maka dina hal ieu penting pamegat gaduh hafalan nya minimal juz 30 ke 30 juz oge. Yaitu juz 30 ti An-Naba sampai An-Nas. Allah ngadawuh inna a'tainakal kautsar estu kami Allah parantos maparinkeun ka anjeun Muhammad al kautsar nikmat nu kalintang badanna. Surat Al-Kautsar ayat kaitan sareng surat sateacana yaitu surat Al-Maun saur Imam Al-Mawardi dina tafsirna. Pamidina surat sateacana Allah nguningatkeun oge ningal kana tafsirna seolah-olah orang yang iman kepada Rasul teh orang-orang yang miskin, yang fakir, jelema anu buangan. Kulantaran Islam pertama hadir kok pejabat anu lobat Islam sekali. Bahkan bisa dikatakan tidak ada. Agnia zaman beunghar masuk Islam sekali. Nah, kulantaran salat Nawawi bisa jadi jalma beunghar masieun ka Solo. Lamun jalma jabatan nu garu jabatan mah sieun ngagejret jabatanana lamun gabung jeung Nabi Muhammad. Maka diyakinkan ku Allah surat Al-Kautsar inna a'tainakal kautsar. Ya Muhammad, tong hadiwa. Anjeun mah geus dibere kanikmatan baraha pisan padatna. Aya dua arti. Diataskeun kalimatan yang banyak, diataskeun telaga Al-Kautsar. Imam Ibnu Katsir nyodorkeun sabaraha hadis. Ya tawisna Rasulullah SAW ditaros ku Anas. Tiba-tiba Rasulullah menundukkan kepala, lalu beliau mengangkat kepala seraya tersenyum. Surah seri sorangan Rasul. Maka Anas bertanya, apa engkau mengapa tersenyum? Rasulullah menjawab, sesungguhnya barusan telah diturunkan kepadaku satu surat. Lalu beliau membacakan tayyib dalil
dina sholat awal surat kudu maca bismillah. Ketika Al-Kautsar dibacakeun ku Rasul itu bismillah dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Pancen aya lagi urang maca di awal surat teh teu make bismillah teh bantahanana. Hingga akhir surat, lalu Rasulullah bersabda, tahukah kalian apa Al-Kautsar itu? Mereka menjawab, Allahu wa Rasuluhu a'lam. Allah sareng Rasulna langkung uninya. Rasulullah ngandikan naon Al-Kautsar teh? Nahrun a'tanihi Rabbi azza wa jalla fil jannati alaihi khairun katsirun. Al-Kautsar teh sungai talaga nu dipaparinkeun ka kaula ti Allah di jero sawarga. Di dinya loba kahadean taridu alaihi ummati yaumal qiyamah. Umat kaula engke bakal ngadatanganna poe kiamat. Aniyatuhu adadal kawakib. Jumlah wadah-wadah bejana wangkin harita sami jeung bentang-bentang. Naga-naga sekali seueur. Jadi gigireun tada Al-Kautsar teh naon? Cangkir-cangkir umat Islam. Terus dinamian. Gitu. Asep. Dina cangkir. Ngan lamun asep ka neraka, cangkir teh dipasikeun terusannya. Gitu. Sami nalika orang ka surga, bagian urang di neraka tos siap. Nalika urang ka surga dipasihkeun ka rusana. Mata aya muflis teh anu bangkrut di akhirat. Kemudian kata Nabi, yuhtalajul abdu minhum. Diusir darinya telaga Al-Kautsar seorang hamba dari mereka. Faqulu ya Rabbi innahu min ummati. Nun Gusti nah eta tadi usir kepada umat kaula, saudara. Maka saur Allah fayuqalu atau saur malaikat, innaka la tadri ma ahdatsu ba'daka. Muhammad anjeun teu apal naon anu dilakukeun saatos anjeun, naon anu ditambahkeun kana agama gitu. Janten eta umat Islam teh samaotna Nabi melakukan bid'ah. Eta. Akhirna dina hadis sanes kumaha? Diusir ku Nabi. Sukhon. Ini dia, ini. Bu, diusir ku Nabi di akhirat bade ka mana, Pak? Ya. Ayo berat nanti. Jadi kieu nya punten Bapak Ibu. Anu musyrik ngalanggar tauhid. Asyhadu an la ilaha illallah, dilanggar ku musyrik. Ari ahlul bid'ah ngalanggar naon? Syahadat Rasul wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, menganggap bahwa Nabi masih kurang dalam menunjukkan agama, mata wani nambah dula gitu. Maka dina hadis sanes diuningakeun fa innahu nahrun wa'adanihi Rabbi azza wa jalla. Al-Kautsar adalah sebuah sungai telaga yang telah dijanjikan oleh Tuhanku untukku, padanya terdapat kebaikan yang banyak. Al-Kautsar merupakan telaga yang akan didatangi oleh umatku kelak di hari kiamat. Jumlah bejananya sama dengan bilangan bintang-bintang di langit. Maka diusirlah darinya
seorang hamba dari mereka. Lalu aku berkata, ya Tuhanku, sesungguhnya dia dari kalangan umatku. Maka dia Allah berfirman, sesungguhnya kamu tidak mengetahui apa yang telah dibuat-buatnya sesudahmu. Jadi ahli bid'ah sanajan tukang ibadah angger weh lamun teu tobat tina bid'ah mah neraka. U'atitul Kautsar, aku diberi Al-Kautsar. Dan ternyata ia adalah sebuah sungai yang mengalir, tetapi tidak dibedahkan sebagaimana sungai. Dan ternyata kedua tepinya adalah kubah-kubah dari mutiara. Lalu aku menyentuhkan tanganku ke tanahnya, dan ternyata ia seharum minyak kasturi yang sangat harum baunya. Dan ternyata batu-batu kerikilnya dari mutiara. Bu, bade ngara mutiara di surga jangan batu. Boro-boro pikiran gitunya. Kita akan melakukan seorang juga itu hal-hal yang lebih spektakuler. Sampai di dia digambarkan Rasul menyentuhkan tangannya menjadi bau kasturi, jadi si tangan teh sengit di surga. Maka di hadis Musanes masih riwayat Ahmad, aku masuk ke dalam surga. Tiba-tiba aku melihat sebuah sungai yang kedua tepinya dipenuhi oleh kemah-kemah dari mutiara. Lalu aku sentuhkan tanganku ke tanah yang dialiri airnya. Tiba-tiba ia adalah minyak kasturi yang sangat harum baunya. Aku bertanya, hai Jibril, apakah ini? Jibril menjawab, ini adalah Al-Kautsar yang diberikan oleh Allah kepadamu. Terakhir, aku datang ke sebuah sungai yang kedua tepinya dipenuhi oleh kemah-kemah dari mutiara yang dilubangi. Lalu aku bertanya, apakah ini hai Jibril? Jibril berkata, ini adalah sungai Al-Kautsar. Bapak Ibu, pami patarosan hoyong ka surga. Hoyong ka surga. Hoyong ka talaga Al-Kautsar. Pasolli li rabbika wanhar. Eta jawabanna. Adegeun salat karena Allah, terase kurban oge karena Allah. Cita-cita masuk surga. Hoyong ka talaga Al-Kautsar, tapi alim kurban jika nama rada hese. Gitu. Semangat berkurban Bapak Ibu. Nu tadi polana. Mudah-mudahan cumpon, lamun teu cumpon geblok ke mereka saurang. Mugia Allah maparingan kaentengan saurang sadayana. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.